kejo mah aing teu boga beas mah. Lapar. Ay. Wih. Loba ieu euy. Naon, Kang? Ah, biasa we lah keur ieu scroll-scroll Facebook men. Duh, aing ngasa ngaleper kieu euy. Aduh. Leper. Heeh. Ning kunaon geuning? Euy. Tes di mana tadi? Bieu tes di mana? Cibogel biasa. Anjing, kada tuh. Di Cibogel Cibogel gitu mah. Aduh. Yang bener ye. Gering maneh. Bener ini bener. Wah, waduh meureun. Bener. Ah, anjing. Mah tuh urang atuh uang yang ieu baturan arek. Heeh, heeh, sok. Bener. Heeh. Oh, dagoan tanya cing heula nya. Heeh. Soak gitu euy, maneh jadi ngeleper gitu mah. Cek aing ge nya pilihan aing. Heeh. Meunang anjing. Tak pilih mah kudu kanu meunang mah cek aing. Nya heuh atuh milih mah kanu meunang, piraku meunang aing. Cek aing ogenan. Yang penting menurut ka uing, uing teu naon, maunya aku duit saeutik. Jadi yakin pimeunangeun gitu. Da moal sakonyong-konyong aing ngajak-ngajak ka maneh. Lamun lain pimeunangeun mah. Caya aing ka kuncen Cibogel mah tuh da. Geus sabaraha lila di kuncen Cibogel mang eta harita. Pokona mah ye semet ti tahun 2020 we imah uing leading buruan teh. Eta teh kunaon? Batu naranyakeun ka uing modal katanya hayang jodoh lah, hayang sukses lah, anyar-anyar hayang anu dibuka monet Facebook na. Tapi eta ka monet tuh nanyakeun henteu. Alhamdulillah duit ka ayeuna ge can datang deui ka urang. Eta teh nyaho di monet nyaho henteu. Can datang deui. Ah si goblok sugan teh heueuh Nah. monet. Yeuh, dangukeun kieu urang mah yeuh. Ing, hiji-hiji. Itu aja jelema euy. Saha itu? Anjing jangan rusuh. Itu tuh jelema teh geus cebok euy. Euy. Euy, Aya naon aya naon aya naon ieu aya naon luas kieu euy. Biasa lah tuh. Aya naon? Pas nu Nying, biasa dia dia. Luas urang ye. Lain. Aing Nying. tara biasana maneh keluar. Euy. Iya. Babaturan urang. Di mana? Di mana? Di mana? Yuk aja yuk. Ayo. Goblok lah ku aing. Da geus kaimplang, geus kaimplang ku urang mah ye. Mandi. Apaan urang tadi terus kanyakeun tahun 2020 urang geus jadi si otak teh langsung kontak ye. Naon naon aing nanya heula naon. Aya naon ieu baturan mana ye uing? Ternyata ya apa? Ada aku diceritakeun heula tuh naon ge. Heula tuh anjing eta leungeun aing kecepet goblok. Duh. Ieu baturan urang teh tadi teh euy pasti Cibogel cerita nama. Heeh. Tapi kena pas balik teh kadeg-deg. Lah, wah Bener. bener ieu mah. Ya, Wah, bener. pas. Si ieu teh pan kuncen Cibogel geus hilang. Yuk, hari itu yuk. Wah, bener. Ayo, buru buru. Ka mana euy? Ayo. Ayo, ayo, ayo. Tempo ah. Tempo anjing karunya ki aing baturan aing euy. Nih. Sing coba pangatakeun. Sing. Mang, mana bener mang bisa mang? Naon ieu rasa? Lapar. Lapar, ngeleper. Aduh, sing. Ah, kalau deket sih mah. Mana satu anjing. Mana euy? Mana teh ini? Heula eta sing waras. Sing waras. Ieu benturan-benturan energi positif jeung negatif benturan ieu teh. Mana naon urang deket mah dia? Moal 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 sok sok sok. Cekan lah. Sok. Moal kumaha ya moal kumaha. Cekan cekan heula cekan. Nah, tuh maneh sabenerna ieu. Ku naik di kumaha di urang. Cenah ngeleper. Geuna mah bisa nyageurkeun iwal kejo. Astagfirullahaladzim. Tah, tuh, tuh, tuh.